Bismillahirrahmanirrahim. Anaking jimat awaking pupunden ditalikan mama anu dipika cinta ku mamah sereng ku bapa. Salapan sasih lamina hidup na kandungan mama, salapan sasih lamina hidup ngahesekeun kanu jadi indung. Salilah hidup aya dina alam kandungan. Sakumaha nyeri na mama, sakumaha capek na mama, tapi mama tekantos nyarios capek sereng hese. Tapi sawang sulna hidup dugi kadangat ayeuna masih kena seueur ngahesekeun sareng ngarahetan kanu jadi indung jeung kanu jadi bapa. Tah di dieu gelis bapa nyandak lilin oge sami nandeskeun yen salawasna bapa mah mere pituduh dina jalan kahadean. Geus bisa kumaha hidup mulang tarima kanu jadi indung, geus bisa kumaha hidup mulang tarima kanu jadi bapa. Gelis emut sayaktos ridona Allah kumantung ridona mama sareng bapa. Sawang sulna penduna Allah kitu deui sami kumantung ke penduna mamah sareng bapa. Gelis pepunden mamah sareng bapa ayeuna geus culuk kana waktuna hidup grapeng ka panghampura. Tah ieu kasalahan anu salami urang sok masih kene kana ngahihilapkeun kana jasa sareng kasayaan mamah sareng bapa. Kedalkeun tina ati anu wening, gerak kedal ati tina mana anu ikhlas punut panghapunten hidup ti kawit ayeuna bade beber layar tarik jangkar katanggal waler mamah cag lungsur kanu janten caroge gerang ngadoa gelis punut panghampura sareng doana mugi picargan hidup lalaki anu tiasa neraskeun ka dieu jeung kanyaah tinu jadi indung jeung tinu jadi bapa. Ayeuna neng muntang ka bapa, bapana ri dipayun bapa sok muntang sasarangan ka palih dieu mangga muntang neng ari ayun mangga calik jadi ari ayun mangga calik bapak dipalih ditu menawi ayun ambi calik neng gelis tengah digaliong ku karimbong digaliong ku karimbong gelis di dia mamah ngecakeun aisan nandeskeun tah salami ieu ti kawit hidup gubrag ka alam dunya dugi kadangat ayeuna hidup masih kena ngahesekeun kanu jadi indung di kitu deui bapa. Sanaos bapa capek bapa teu sanggup tapi bapa teu pernah kantos nyarios lamun bapa teh capek bapa teh ripuh aya nu dirasa oge teu dirasa. Gelis neng tah ieu nandeskeun kasayang ti Allah kanggo ngajaga hidup anu ngalangkungan mamah sareng bapa kanyaah anu pangnyaah anak kanggo ngajaga hidup. Tapi gelis emutkeun hidup geus bisa kumaha mulang tarima kanu jadi indung jeung bapa. Ayeuna mamah bapa niatkeun doakeun tuang putra mugia ku ngalangkungan dina ngecakeun aisan sanos tanggal waler bapa cag lungsur kanu janten caroge mugia ku ngalangkungan doa sareng ti mamah oge ti bapa sing kapendak kabagjaan aya anu neraskeun nganyaah mikanyaah sajabi ti mamah sareng bapa. Mangga diawitan ku mos bapa dibika mamah ditiup lilina bapa. Bismillahirrahmanirrahim dibika mamah tiup bapa mangga simpen di pengkar mangga punten mohon mangga simpen sok gelis di hidup ngadampal dina sinjang mangga mayun kapayun kapalih ditu gelis sateu acan hidup sungkem kanu janten sepuh tah di dia hidup ngadampal dina sinjang anu salapan ieu teh ngarupikeun sinjang rajana nu kumaha masak itu dipusti-pusti tapi dalah naon ai kanggo putra mah sagala ge dipasihkeun. Geus mamah hese capek ngurusanan ka hidup ngemutkeun deui dina sinjang anu ku hidup didampal seueur pisan silokan sareng anu tiasa ku hidup dilenyepan di guar anu tiasa janten benteng dina jalan kahirupan. Ayeuna gelis mangga mayun kapayunan mamah kapalih dia gelis sadajaan hidup sungkem raoskeun heula calik payunan mama bilih neng tos lami teu acan sungkem ka mama raoskeun tinggal rarai mama geus tinggal rarai mama hidup tos 1 tahun lamina socana damisna sagalana capekna kanggo neng ayeuna neng tos bisa kumaha mulang tarima ka mama neng urang mah masih kene seueur kene ngebenduan masih kena seorang ngarahetan ka mama
ayeuna cuang guar lalakon mangsa baheula ngalika neng aya dina alam kandungan mama sasasi mama sasasi hidup ngaherang 2 bulan rumenggah 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan kol 8 bulan ngora 8 bulan hidup gubrag ke alam dunia bari dibarengan ku getih nu lalambaran mama hidup ngelahirkan hidup nandunkeun nyawa 2 tahun lamina mama hidup nyusuan ka hidup opami di etang gelis sabaraha litereun ce susu mama sabaraha litereun ce susu mama nalika mama ngalahirkan hidup mama nandunkeun nyawa saupami harita aya nyawa anu kedah dipilih Gusti wios nyawa abdi anu dipundut abdi hoyong putra abdi anu salametah dugikeun ka kitu eta sepuh na urang tos dugi ka mana hayang mulang tarima sareng ngemutkeun kana sagala kasayaan mama neng kumaha saumpamina mama dipundut ku Allah satajan nyuhunkeun dihapunten kana janten sepuh ngemutkeun deui saya tos naridana Allah gumantung karidona mama sok gelis ayeuna kanggo ngalubarkeun kecap doraka tinu jadi indung hidup ayeuna geura sungkem ka mama bedahkeun cisoca hidup gubrakeun mastaka hidup tapi sateu acana hidup ayeuna geura kedalisan geura punut pangahapunten mudah-mudahan gelis ieu sing janten sababiah kanggo bersihna hidup doraka tinu jadi indung anu ti kawit hidupna kandungan dugi kadanget aya mama abdi nyungkeun dihapunten rumaos abdi seueur doraka ka mama abdi seueur ngahesean ka mama tapi abdi hoyong ngalubar kina kecap doraka mama ampun mama abdi hoyong kenging pahampurati mama amin ya Allah ya rabbal alamin sok gelis gubrakeun mastaka hidup dina pangkonan mama sungkem ka dieu ka mama usapan mama doang putra mama hapunten abdi tina samudaya kalepatan rumaos abdi ka mama seueur ngaraheutan seueur ngajengkelkeun seueur ngabenduan rumaos abdi teu tiasa mulang tarima kana kasadaya kasayaan mama hatur nuhun mama partos ngatik ngadidik ngarawat abdi dugi kadanget ayeuna abdi teu tiasa mulang tarima ka mama abdi ngasukur tiasa ngadoa mugia sadaya kasayaan mama digentos ku Allah nemang pirang-pirang mugia mama sing panjang yuswa doakeun mama mugia ti kawit enjing abdi bade muka lambaran anyar sing sadayana aya dina karidon Allah anu ngalangkungan kenging ridho ti mama amin ya Allah ya rabbal alamin sok gelis cengkat rangkul salira mama ku hidup gelis sok mama geura bedahkeun cisoca mama geura selius sonoan heula mama sareng putra kumaha lagi kawitan teh enjing mah tanggal waler mama tos lungsur kana janten carog dedeh teh gelis putra mama asa cekeneh mama ngurusanan ka hidup asa cekeneh mama ngalahirkeun hidup mama masih keneh lawang rek pisah sareng hidup mama masih keneh hoyong sasarengan tapi dalah dikumaha geus waktuna hidup kudu bisa lempang sorangan mama hariwang sok sieun hidup hirup jeung batur hidup hireup kenging kenging kabagjaan gelis putra mama najan tadi pentah hidup dihampura pisan ku mama najan tadi pentah hidup didoakan pisan ku mama berah anakin sawang sulna mama hoge menta dihampura nganukur sakieu na bisa mikanya ka hidup gelis putra mama nitip jaga hidup ulah ngadahaku di payeuneun Gusti Allah tina sagala dosa jeung kalepatan mama berah anakin amin ya Allah ya rabbal alamin tos mangga gelis disun ta arah mamahna nih disun ta arah mamah tahan heula bade dipotong lajeng damisna mangga alhamdulillahirabbil alamin mamah tuang putra ta arna disun heula ku mama mangga lajeng damisna mamah alhamdulillahirabbil alamin neng ayeuna digera basuh dampal sampean mama mangga mama ngadampal dina awap mama mangga istighfar gelis istighfar 2 sampean mamahna mah enggak ngadampal ieu gelis ku sababiana hidup ngawasu dampal sampean mama sok istighfar bari diwasu
Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Mudah-mudahan ya sing jantan sababiah kamu ngebersihkan jiwa raga abdi Gusti. Ampun, rumaos abdi lo bedoraka kanu jadi indo. Abdi huyung lubar tina kecap doraka tina jadi kola. Atau pami aya lu leuwih mati tibatan kecap ampun. Naon pilet kecapenan. Ampun Gusti. Allahumma gfirli dunubi li wali walidayya. Warhamu makamah rubayani syukur. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga gelis dielap mangga. Lajang disengitan mangga. Tah gelis ieu ngebersihan sampean mama sampai serang hidup ngebersihan jiwa raga hidup tina segala doraka aja ngarahetan anu jadi sepuh. Sok geura disemprot ieu ngawangikeun ka diri hidup mugi hidup sing janten murang kali anu tiasa ngajaga harkat jeung martabat mama. Mangga mama kahandap deui. Neng sungkem kan sampean mama geus. Mangga sok gubrageun mastaka hidup mama. Sekali dia nyuhunkeun dihapunten rumaos abdi loba doraka ka mama. Rumaos abdi seueur ngarahetan ka mama. Mama nu pangsaena sagalana kanggo diri abdi. Hatur nuhun kana sadaya baktus sareng atikan didikan ngarawat abdi ti ali. Doakeun mama ti kawit enjing abdi bade hirup jeung batur. Mugia picarogeun abdi lalaki anu tiasa naraskeun kada deui jeung kanyaah ti mama. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sok gelis cengkat. Sok tangkep heula mamahna sakedap gelis mangga ditangkep heula sakedap. Alhamdulillah bagja gelis bral anaki. Najan orang tos dasa sarengan sing yakin doa mamah nyerangan kanggo hidup. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tos cekap gelis mangga. Tepangan apa gelis mangga. Tah ieu rama hidup. Tinggal heula raraimna, tinggal heula socana. Ieu tah pahlawan nu pangageng-ageng jasa jeung kasayanana dina ngatik ngadidik ka hidup. Neng gelis ieu upami memang diguar mangsa katuka. Ramai hidup duguh lumpet nyawa ngebelaan hidup tenolih kacape berang jeung peuting. Aya anu dirasa oge teh dirasa ku hayang boga rezeki leuwih keur ngajejeukeun hidup. Gelis geus pisah kumaha ulang tarima anu jadi bapa. Sabarah kiluhun ke sang bapa anu dianggo keur ngajejeukeun hidup. Ayeuna kanggo ngebersihan jiwa hidup satajan hidup nyunkeun dihapunten ngagubrageun mastaka hidup dina pangkonan bapa. Hidup geura pundut heula panghapunten. Bapa hapunten abdi rumaos abdi seueur ngarahetan ka bapa. Rumaos abdi seueur ngarahetan kanu jadi kolot. Rumaos abdi seueur doraka. Abdi seueur ngabohongan najan bapa teu kenal tapi abdi terang bapa raheut ku abdi, bapa capek ku abdi. Hampura bapa abdi teh tiasa mulang tarima. Abdi ngasukur tiasa ngadoa mugia kasadaya kasayan bapa digentos ku Allah nemang pirang-pirang. Mugia bapa sing panjang yuswa sawangsulna bapa doakeun abdi. Ti kawit enjing abdi bade muka lembaran anyar. Mugia sing salawasna dina kabagjaan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sok gelis cengkat rangkul salira bapana ku hidup tangkep bapa. Dedeh teuing gelis putra bapa. Dedeh teuing gelis bapa ge hampura ku hidup nganu kursak ieu dina bisa kanyaah ka hidup. Jaga hidup ulah ngadahakwa nganu kursak ieu kanyaah bapa bra anaki. Hidup didoakeun pisan ku bapa, hidup dihampura pisan ku bapa. Muga hidup sing kabuka lawang pantos surga. Muga hidup sing kenging kabagjaan. Kanyaah bapa moal aya wates wangeuna najan urang tos da sasarangan deui. Najan bapa tos teu tanggal waler deui kumargi tos aya caroge anu ngajejeukeun kanggo ngajagi hidup. Tapi sing yakin doa bapa salawasna nyembuang nyarengan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tos gelis mangga cekat. Ayeuna geura diwasup dampal sampean bapa. Mangga bapa ngadampal. Mangga bismillahirrahmanirrahim. Istighfar astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Rabbi Allahummaghfirli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mangga gelis lajang dielap terus disengitan. Iya nandeskeun gelis mugia ieu sing hakikatna Allah sababihna hidup ngebersihkeun dampal sampean rama.
mugia hidup sing bersih di tina segala rareged kekemed kotor tinu janten sepuh. Mangga bapak tiasa kahandap deui, lamakna tiasa disimpen deui gelis, mangga simpen kapali sisi. Sok ayeuna hidup kapali pangtar sungkeng gubragan masta hidup dina sampean bapak, mangga. Bapak sakali deui abi nyuhunkeun di hampura ka bapak. Hatur nuhun bapak parantos ngantik ngadidik ngarawat abdi dihesean ku abdi ti kawit lahir sanos abdi teh biasa mulang tarima. Bapak abdi hoyong lubar tina kecap dorakan ti bapak. Salajengna bapak enjing abdi badan nikah, abdi hoyong diwalian ku bapak. Abdi hoyong dijajab ku doa sareng kasayan mugi abdi singking kapendak kabagjaan. Kula wargi nu sakinah mawadah warahmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sok gelis cengkat ayeuna mangga. Sok dirangkul bapak aku hidup galis tangkep sok geura sosonoan heula bapak sareng tuang putra kumargi enjing mah bapak tos teu gaduh-gaduh deui teh kawitin teh enjing mah neng tos gaduh rumah tangga nyalira sok geura bedahkeun bilih kedalkeun bilih teu acan aya nu kantos ku bapak sareng ku neng dikedalkeun gelis. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Mangga enak gelis cengkat mama sareng bapakna mangga calik napa caket rangkul gelis mama sareng bapakku hidup mangga tangkep dedeh teuing gelis putra mama sareng bapak hidup didoakan pisan ku mama sareng ku bapak hidup dijajab ku mama sareng ku bapak beraha anaking muga hidup sing lungsur langsari na mayunan laki rabina. Doa mama salawasna nyambuang nyarengan kanggo kabagjaan hidup. Sakali deui oge kitu gelis mama sareng bapak nyuhunkeun dihapunten dina sadaya kalepatan mama hidup jaga gelis ulah ngadahak ku adi payunan Gusti Allah kana sagala kasalahan jeung kalepatan bapak. Ngan nitip gelis ti mama sareng ti bapak. Hidup sing jadi anak anu soleh. Hidup sing jadi anak anu soleh anu tiasa ngajaga harkat martabat mama jeung bapak. Brah anak bismillahirrahmanirrahim. Ridho mama sareng bapak insyaallah nyarengan kanggo ridho Allah pamuka lawang pantos surga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga gelis cengkat ayeuna. Alhamdulillah. Mangga neng, mangga tiasa sasalaman heula ka kulawargi neng. Mangga. Mangga suhunkeun tes suhun ke doa sareng karido gelis tinu jantan sepuh tah ieu sepuh-sepuh hidup anu teu kawit hidup lahir ka alam donya anu ku hidup seueur dihesean seueur diraheutan ieu kalawargi hidup anu sakitu mika nyaah mika asih mika cintana ayeuna bade ngalepaskeun tanggal walerna kumargi ti kawit enjing hidup bade lempang sorangan bra gelis anaki salawasna doa nyambuang nyarengan kanggo hidup sing salawasna kenging karidon Allah anu ngalangkungan kenging ridho ti kulawargi sadaya anu sakitu mika nyaah sareng mika dedeun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga neng teraskeun mangga kanggo ka saderek sadayana salawasna insyaallah gelis sadayana nyarengan ku ka asih sareng kabinga teu aya anu mustajab ajab kanggo ngawilujengkeun iwal doa wargi anu sakitu mika nyaah anu kaluar tina ati anu wening tina manah anu ikhlas kanggo ngajajab kana sagala gerbang rumah tangga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga gelis mangga dilajeng kanggo kasaderek sadayana. Alhamdulillah cisocak ka asih cisocak ka binga anu bakal ngajajab ka hidup anu salawasna nyembuang nyarengan kanggo sadaya bekal hidup kana kabagjaan lahir teu mekaning batin sadayana ngawilujengkeun muga hidup sing janten kulawargi anu sakinah mawadah warahmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin.
gelis dianti-anti anak ibu nu gelis pupunden ati mangga neng dulu jegan dulu bisa geus capek geus motika gelis sok gratin hati anu bening sunkeun panghapun kasepuh sadayana kula wargi hidup anu sakitu mikanya mika cinta anu dihese nanti kawit hidup gubrah ke alam dunia hidup di rahmu di pangku di pika asih lir nanggai endog beberemna aina hidup teu tiasa mulang tarima ka kulawarga anu sakitu mikanya mika cinta mung doa gelis doa anu pamustajab anu kaluar tina ati anu bening anu ngawilujengkeun kana sagala hirup rumah tangga mungguh ridho Allah mugia sing kenging katurunan anu soleh sareng soleha kapendak lawang kabagjaan pemuka lawang pantos surga anu salami ku hidup kahilapkeun amin ya Allah ya rabbal alamin mangga mama sareng bapakna tiasa sasarengan ka palih ditu mohon saya nu dicandak ku bapak mangga didoaan heula ku bapak. Alhamdulillah gelis momen bahagia anu sakieu spesialna janten catatan hirup hidup anu bade mungkas mangsa lelagasan muka lambaran anyar dina sagala hirup rumah tangga mangga bapak kana mastaka tuang putrakeun disarangan ku didoakeun mudah-mudahan sing bersih urang ikhtiar tangan anu kencana usapan bapak mastaka entah gitu bismillahirrohmanirrohim gelis ieu nandeskeun ramah hidup anu sakitu mikanya mika cinta mika ridho keunana hidup pada lepas dina tanggal wala rama bismillahirrohmanirrohim mugia sadayana sing jantan cukang lantaran kanggo pamuka lawang pantos surga amin ya Allah ya rabbal alamin mangga cekap bapak lajeng rangkul nengna ditangkep disun ku bapak tangkep nengna ku bapak sok gelak bedahkeun heula cisoca bapak doakeun bapak hapunten mugia abdi tiasa lubar tina kecap doraka tina jadi indung jeung bapak rumasa abdi teu bisa ngulang tarima ka bapak amin ya Allah ya rabbal alamin manawi cekap mangga bapak teras mamah mangga apa tiasa kahandap deui dilajengkeun mamah mangga salajengna mangga diteraskeun kanggo sadayana mangga. Sekali mama biasa kali we biasa kupunin ati mangga ditangkep nengna taarna disun geus capek tang mangga tiasa sakali we sasieup we mangga geus motika anak ibu nu gelis di anti-anti mau bisa nolak geus pupunden ati pupunden ati duh anak ibu nu gelis di anti-anti
capetang geus motek anak ibu nu gelis bi anti-anti bisa nolak gesep capek tangges motek ngara nugia sing seueur nu mika welas sing seueur nu mika asih nu mika cinta sing jantan cukang lantaran nu seueur na pangbalu nu kabuka sadayana mika cinta ngajajab ku kabinga sareng doa mugia salawasna sing pada asik sing pada nyaa cai pangbayuning hirup cai susuci nu pangolokan cai anu miraga sukma anu janten kabagjaan ngabersihkeun jiwa raga anu salami ieu teu acan kantos kabuka kahilapkeun atos manawi aya keneh pami atos mamah sareng bapakna tiasa kapalih ditu deui mamahna mana mangga bapak kapalih dia punten bapak punten sekali mangga bapak kapalih ditu alhamdulillahirabbil alamin gelis kabinga ku bapak punten dipicen rambutna sakedik bapak candak sakedik kanggo simbol we sakedik taulah seueur sakedik alhamdulillahirabbil alamin buang tah ieu gegeuleuh kekeumeuh anu janten bangbaluh senten hahalang dina raga hidup mangga lajengkeun sareng mamahna ayeuna mamahna oge mangga mangga mamahna mangga kayak sekedap manawi ieu aya nu bade ngadoakeun heula geulis tah kulawargi anu sakitu mika nyaana mika asih mika cinta sadayana hidup ngamiangkeun ngajajib ku kabinga sareng karidon Allah mugia sing janten sababiah kanggo kabagjaan rumah tangga hidup amin ya Allah ya rabbal alamin mangga mamah dipotong rambutna sakedik bapakna manawi punten masih tiasa dipalih ditu alhamdulillahirabbil alamin atas mamah manawi punten kok guntingna ayeuna neng tempelkeun raraina sareng mamah sareng bapak mamah tempelkeun raraina tempelkeun mamah mangga kata raraina neng tangkep ku mamah sareng ku bapak tah geulis teh acan tah ieu nandeskeun ieu kanyaah mamah sareng bapak ti kawit alit dugi kadang anya teu aya robihna hidup ayeuna masih kene tiasa sasarengan mugia sasarengan ieu sing salawasna aya dina karidon Allah sing tiasa sasarengan dugikeun ka sepuh amin ya Allah ya rabbal alamin disun heula bapak mamah nengna mangga tahan heula bade dipoto alhamdulillah tahan heula sakedap tahan heula alhamdulillah sakedap bapak punten dibantos aa tiasa diangkat sakedap punten neng bapak sareng mamah diangkat sesarengan kanggo prosesi pendokumentasian manawi a on ditangkep ku mamah sareng ku bapak mangga sesarengan rai rakana manawi mangga momen spesial rai rakana mangga sok ayeuna sarengan heula ieu kulawargi mugia sing salawasna karidon Allah mangga sok mangga tangkep di pangku heula aku mamah tahun mangga tahan heula sok sesarengan tangkep neng aku sadayana tangkep wios tah ieu nandeskeun neng ti ali teh ku mamah sareng ku bapak teh di pangku ieu ngarupikeun ngais pamungkas
ti enjing mah hidup sing jadi kulawargi nu mandiri ulah yang hesekkeun di kanu jadi indung sareng bapa. Alhamdulillah amin ya Allah ya rabbal alamin. Atas manawi sakitu dina manawi sakitu dina runtuyan acara siraman anu parantos kasanggakeun sim kuring anu ngajejeran dina acara kerjasami sareng wedding Gwin Organization ngaturkeun nuhun sareng ngaturkeun terima kasih atas segala kepercayaan dan kerjasamanya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Penutup catur nedak tawakuf hapunten anu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.